buat marane nu ayeuna jadi tulang punggung keluarga? Dengekeun nya, dengekeun aing. Biasana nu karariye masuk taraboga ka bogoh sia sok nya ngaku. Nya tuh, sapopoe nagih dipake ngala duit, duit jeung duit anjing lebih ka olam. Pas gajian teh mereka kolot jeung kebutuhan sapopoe. Mereka adi jeung sakolana. Jadi waktu lah jeung nu lain mah kitu. Tapi tenang, tenang. Mane teh sorangan, aing oge sarua kitu. Yeuh, dengekeun aing nya. Mane teh ibarat berlian dina tumpukan sampah nu suatu saat bakal diangkat di waktu yang tepat. Tong hariwang, percaya ka aing. Yeuh mane berbakti ka kolot, sumpah aing mah. Keureuh ceuli si Asep mun teu bener teh omongan aing. Sok aya we milikna mah sia. Entah itu naik jabatan atau mane sukses dina suatu bidang gitu kan. Pokona mah sagala dibabarikeun lah. Tapi kadang urang ge sok mikirnya, da emang manusiawi gitu kan. Urang sok mikir kieu. Terus mun duit urang dipake menafkahi ka kolot, urang ira beungarna, ira kawina gitu. Yuh, aing ngabejaan sakali di ka manehnya. Keureuh ceuli si Asep sabeulah deui mun aing salah. Semakin maneh sering memberi ka kolot, semakin lancar rezeki. Sok cobaan aing teu percaya mah. Jeung tong sok hariwang masalah jodoh. Buat ting ge teh maneh teh jodoh jeung si Lisa Blackpink gitu kan. Nya walaupun beungeut maneh jiga bayawak lah, tapi teu kitueun ari geus jodohna mah bener teu? Nya intina mah tong geuluh lah, Tuhan mah teu bobo. Yuk semangat yuk. Kopi heula atuh. Lah, siatu puasa, Lin. Astagfirullah, poho.